Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya ali. Ayyuhal hadzirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang kajian Ahad subuh yang sama-sama mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur tak henti-hentinya dan tak bosan-bosannya. Marilah kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa di pagi hari yang sangat berbahagia ini kita semuanya masih dipercaya oleh Allah untuk menikmati segarnya udara pagi, untuk menikmati indahnya dunia, dan untuk menikmati segala hal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu saja ini nikmat yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita semuanya. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita semuanya tentu saja untuk kita syukuri. Datu saeutik Bapak dan Ibu, jalmi anu saat ini mereka sedang terbaring sakit. Coba Bapak Ibu ka Hasan Sadikin atau ka Al Islam atau ka rumah sakit naon wae cik tinggalian Pak Bu. Anu ngagoler mah, anu jejeritan mah, anu marurung mah ngararasakeun ka nyeri. Dan alhamdulillah Bapak dan Ibu semuanya hadir di sini dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan panjang umur, dan alhamdulillah juga Bapak dan Ibu, ini nikmat yang terbesar adalah nikmat iman dan juga nikmat Islam. Da Bapak dan Ibu moal aya di dieu lamun teu aya nikmat iman dan Islam. Termasuk saya Bapak dan Ibu, mungkin Bapak dan Ibu ada yang sedikit rada bertanya-tanya. Kirang langkung beberapa bulan yang lalu Bapak dan Ibu ya, saya mengisi di sini dan sekarang saya tampil dalam keadaan wajah yang berbeda. Alhamdulillah tadi saya turun 8 kilo. Ibu abdi teu ka mana-mana sasasih di kamar we dina kasur. Saya diberi ujian oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanggal 10 Agustus saya dioperasi tadi. Kebetulan saya menderita batu empedu. Dan saya dioperasi besar, sehingga ketika sudah dioperasi, kata dokter, Pak ini 1 bulan Bapak ulah kemana-mana, cicing we di kamar. Asa siga manuk tad, eta ti kamar ke ruang tamu, ti ruang tamu ke kamar, hayu. Pentak, pas begitu kamari, saya masuk lagi ke sekolah, anak-anak saya di sekolah, Bapak nah cara jadi begung, tidak turun lagi 8 kilo. Bapak nah jadi bodas, udah sabulan tuh keluar gitu. Ya, mudah-mudahan ini jadi ibroh ya Bu ya. Oke. Dan yang tadi saya katakan, ternyata nikmat sehat itu betul-betul mahal sekali Bu. Dan ini patut kita syukuri, ibu-ibu masalah rehat, bapak-bapak masalah rehat. Kahade bapak-bapak, ibu-ibu jaga tuangan. Abdi diponis ku dokter dari mulai kemarin di operasi pepeujeuh, cenah naon pepeujeuh teh omat
ulah nuang anu seueur teuing di minyakna. Abdi gaduh kebiasaan tad enjing-enjing teh kan kopi tad sareng bala-bala haneutnya dicelotrok ku cengek nikmat teh eta. Tangawitan ayeuna mah ulah cenah. Lamun kopi memang gula tapi ulah make gula cenah. Aduh. Terus ulah makan lemak-lemak cenah cek dokter teh. Eta lamun digugunya ka sahuran dokter da seueur ulah eta teh. Sangu ulah seueur teuing cenah. Lemak-lemak ulah, goreng-gorengan ulah. Atuh ai urang kudu dahar naon. Aduh. Banyak ibu bapak sing sarehat ya, sing sarehat. Mahal aduh sehat. Oke, baik bapak-bapak dan juga ibu-ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tema saya hari ini adalah kita sebagai umat baginda Rasul sudah sepantasnya kita meneladani mencontoh segala gerak-gerik kehidupan kita semuanya mencontoh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala dengan sangat tegas sekali di dalam Quran surat Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri baginda Rasul kita, Nabi kita, terdapat suri tauladan, terdapat contoh yang baik. Artinya apa? Artinya Bapak dan Ibu, rek kasaha deui lamun urang nyontoh lain ka Rasul. Gitu. Di dalam segi kehidupan, pri kehidupan mana yang tidak dicontohkan oleh Rasul? Sok Pak Bu di urang mah boro-boroning dalam hal ibadah, boro-boroning dalam hal bermuamalah, rek asup ka WC jeung kaluar ti WC aya kaifiatna, aya contohna, termasuk dahar, termasuk minum, aya diatur. Sok agama yang mana yang mengatur sampai sedetil itu? Kecuali hanya dalam agama kita, agama Islam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita ketahui bahwa baginda kita lahir pada tanggal 12 Rabiul tahun gajah. Masehinya 20 April 571 Masehi. Kenapa disebut tahun gajah? Karena pada waktu itu Bapak dan Ibu 55 hari sebelum Rasul dilahirkan terjadi sebuah peristiwa penyerangan Ka'bah yang dipimpin oleh seorang raja yang bernama Raja Abraha. Abdi nuju awal mah ai sugan teh eta anu mengendarai Ka'bah teh sadayana. Ternyata di Sirah Nabawiyah bahwa yang mengendarai mengendarai gajahnya itu hanya 13 orang. Meureun lamun urang malah jenderal-jenderal wungkul. Dan ternyata bukan sedikit, Pak Bu. Raja Abraha pada waktu itu menurunkan 60.000 pasukan infanterinya. Termasuk para jenderal-jenderalnya yang mengendarai Ka'bah, yang mengendarai gajah tersebut. Maka disebutlah tahun gajah. Dalamun eta Raja Abraha termasuk si jenderal-jenderalna waktu itu mengendarai kuda, sigana disebutlah tahun kuda. Ngan kulantaran nu dikendarai na gajah disebutlah tahun gajah. Dan itu terjadi 55 hari sebelum kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Disebutlah tahun gajah.
Lalu berikutnya, ketika baginda dilahirkan, terjadi yang namanya irhas. Apa itu irhas, Bu? Irhas adalah kejadian luar biasa yang menjadi tanda-tanda kenabian. Itu namanya irhas. Apa saja? Satu, ketika baginda kita dilahirkan, eta tegugur, teangin, tehujan, tegelap, seune anu sok disembah ku raja Majusi, ku kaum Majusi, kadang-kadang parem, Pak, Bu. Parem, we. Tegugur, teangin, tehujan, parem. Api atau seune yang suka dipakai sesembahan oleh kaum Majusi. Lalu irhas yang kedua, hancurnya beberapa gereja. Teuing eta oge eueuh gempa, eueuh naon hancur we. Ngadak-ngadak hancur. Kemudian beberapa irhas yang lainnya juga, ibunda baginda Rasulullah SAW melihat sebuah cahaya yang luar biasa terang. Wallahu alam nuka cahaya naon. Pokoknya mah Siti siapa, Bu? Siti Aminah melihat sebuah cahaya yang sangat luar biasa indah dan sangat luar biasa terang. Itu namanya irhas. Kemudian Rasul juga besar sebagaimana layaknya kita. Beliau juga makan, beliau juga minum, beliau juga tidur. Kemudian setelah remaja, beliau pertama kali menjadi ataupun mencari nafkah dengan cara menggembala. Naon menggembala teh bahasa urang nama atunya? Ngangon menggembala beberapa kambing milik salah seorang bangsawan di raja itu. Sanes nu anjeunna. Lalu berikutnya, setelah itu beliau juga mencoba dengan berniaga, dagang. Dan tidak tanggung-tanggung ternyata, Pak. Baginda Rasul dagang lain ti dieu ka Gede Bage, lain ti dieu ka Caringin, lain ti dieu ka Ciroyom. Tapi beliau berdagang itu langsung lintas luar negeri. Ke Syam. Dan yang dibawanya itu komoditi, barang dagangan. Barang dagangannya itu adalah barang dagangan milik seorang janda kaya nan cantik rupawan dan seorang keturunan bangsawan. Kita semuanya tahu beliau adalah Siti Khadijah. Singkat cerita, baginda Rasul pulang lagi ke tempat asalnya ataupun ke Pakusarakanana. Maka ternyata Siti Khadijah muncul bahasa orang mah aya hate kadua leutik. Katarik ati kapati-pati kapentang asmaragama. Ieu teh nya kasep, nya jujur, nya akhlakna luar biasa. Makanya kan, Bu, sifat wajib Rasul itu ada 4. Yang pertama sidik, amanah, tabligh, fatanah. Sidik artinya benar. Amanah dapat dipercaya. Tabligh menyampaikan. Fatanah cerdas. Siti Khadijah kapeng-peongan. Naon kapeng-peongan teh? Tergila-gila. Tergila-gila. Sehingga Siti Khadijah mengutarakan isi hatinya yang diwakilkan oleh salah satu ajudannya. Dan singkat cerita, isi hati Khadijah disampaikan kepada keluarga Rasul dan Rasul menerima. Lalu singkat ceritanya, kawin.
Ibu tahu mas kawinnya apa dan berapa? Sigana iya lamun dibanding-banding jeung mas kawinna ibu ti bapak harita. Ti suami ibu waktu kawin sigana moal anu nyaruaan. Mantak saya bu, pak punten. Saya tidak terlalu setuju kalau ada orang yang menyebut Rasul itu miskin. Tuh. Eta cenah kapan ai Rasul teh sok bobo dina pelepah kurma sampai damisna naon damis teh? Mukanya sampai ngageleng teh naon atuh? Tapakan. Sampai tapakan pelepah kurma. Eta mah Rasul mah Bu, bobo atanapi kulam dina pelepah kurma teh sanes teu gaduh artos sanes miskin. Itu mah pilihan. Contoh begini Bu, saya seorang miliarder, saya loba duit, bro di juru, bro di pantong, alias di tengah imah. Terus saya itu membuat rumah kardus Bu, 2 meter ke 3 meter. Saya teh sare dina kardus gitu di sisi jalan dinya. Boleh? Boleh. Nah itu mah pilihan. Nah siga gitu. Jadi Rasul itu kaya. Apa buktinya kaya? Mas kawin yang diberikan kepada Khadijah waktu itu Bu, 20 ekor unta. Bu, ari onta teh baheula mah jadi alat transportasi. Mun ayeuna nama mobil, da baheula mah can aya mobil atuh Pak, Bu. Jadi lamun dikonversi, lamun diibaratkeun Rasul itu baheula mas kawinnya ka Siti Khadijah teh 20 unit mobil. Sok abdi nanya ya ke ibu-ibu, si bapak baheula basa keur kawin mas kawinna cik kira-kira 20 unit mobil Bu. Paling banter 50 gram emas ya. Paling banter. Rasul mah Pak Bu 20 ekor unta. Masya Allah. Ibu kira-kira bahagia tuh lamun baheula si bapak waktu ngawin ka ibu mas kawin teh 20 unit mobil. Tarima abdi nikah ka ibu dengan mas kawin 20 unit mobil. Aya Avanza, aya Xenia, aya Expander. Atau tuh Bu? Sigana meureun teu diusapan, dilaminating sigana teh si bapak. Nah, kemudian Rasul menikah dan seperti biasa kehidupan berkeluarga. Dan kita tahu Rasul waktu itu menikah usia 25 tahun. Dan beliau masih perjaka ting-ting Pak Bu. Masih perjaka ting-ting. Sementara istrinya Khadijah sudah janda. Dan janda pun lain janda bengsrat. Tapi janda geus kolot. Janda usia 40 tahun. Terpaut 15 tahun. Tapi janda oge lain janda murah-murah atuh Bu. Ke rumah gelis, keturunan bangsawan, beunghar deh. Ya mah geus mah janda. Butut. Teu boga nanaon. Atuh. Nah, makanya berkeluarga lah baginda Rasul dengan Siti Khadijah. Nah, Bu, waktu Rasul nikah sareng Khadijah, kira-kira cek Ibu menganut poligami atau menganut monogami? Monogami. Rasul selama beliau nikah sareng Khadijah menganut prinsip monogami. Jadi Pak, lamun hayang poligami nah. Lamun Bapak ayeuna masih kene nikah sareng istri anu pertama, maksudnya istri anu awal, berarti teu bisa Pak lamun hayang nyontok ka Rasul. Dan Rasul mah menganut sistem poligami itu setelah Khadijah wafat. Jadi lamun Bapak hayang poligami, cekek heula tah pamajikan. Baru bisa poligami. Wah, saya mah hayang poligami, cenah sudah Rasul. Keheula. Sudah Rasul kumaha? Ari kawin
Geus sabaraha kali? Kagak rek sakalinya istri nu awal. Teu bisa lamun hayang bener-bener nurutan Rasul, da Rasul mah ketika menikah jeung Khadijah hiji. Khadijah unggul. Baru setelah Khadijah wafat, beliau menganut prinsip poligami ya. Nah, apa yang harus kita petik dari pelajaran-pelajaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Tadi eta mah sudah pastinya Bu, sidik, amanah, tabligh, patonah mah itu mah sudah pasti ada. Nah, yang harus kita tiru, yang harus kita ambil pola dalam kehidupan sehari-hari kita, baik bertetangga, bermasyarakat, termasuk berkeluarga, maka akhlak Rasul ketika beliau sedang melaksanakan pri kehidupannya. Apa saja yang harus kita tiru? Pertama, Rasul itu Bu penyabar. Jadi lamun suami ibu teu sabaran, gede ambek, berarti eta suami ibu can nyonto ka Rasul. Da Rasul mah jalmina teh sabar. Tara ambek-ambekan, tara aya piring ngalayang, tara aya papaseaan ketika sedang berkeluarga. Buktinya tanda naon? Satu, ketika sedang di Mekah, ada seorang Arab Baduy. Seorang Arab Baduy, dengarna ge Arab Baduy jambunya. Mun cara urang meureun naon lah atuh. Jalmi anu masih kene teu nyakola atulah mun ceuk bahasa urang meureunnya. Maka disebutlah Arab Baduy waktu itu. Majeg, naon ari majeg teh Bu? Pak? Malak. Malak. Nah, waktu itu malak ka Rasul sehingga waktu malaknya itu lain dengan saukur Muhammad minta duit lain. Si orang Baduy tersebut ngalungkeun kain kana leher Rasul sehingga leher Rasul sampai merah. Berarti meureunan tariknya punya. Mun cara urang meureun kieu lah. Di ka dieu siah gitulah mun ceuk bahasa urang meureun. Apa yang diminta oleh Arab Baduy tersebut? Muhammad, tolong beri saya sebagian harta yang ada pada kamu. Untungna waktu harita baginda nuju sareng Anas radhiyallahu anhu. Apa yang terjadi ketika si Arab Baduy eta ngalungkeun naon? Kain sehingga Rasul sampai memerah lehernya? Marahkah beliau? Tidak. Ngamuk? Henteu. Tapi beliau langsung menoleh kepada Anas. Anas, muncul bahasa orang boga naon ayeuna? Ya Rasul, wahai Muhammad, kita hanya punya uang beberapa dirham saja. Kemudian muncul bahasa orang, pasihkeun. Sok pasihkeun ieu ka Arab Baduy tersebut. Dipasihkeun. Beliau ambek-ambekan, henteu. Padahal beliau manusia mulia, padahal beliau manusia pilihan Allah. Sok ayeuna kieu lah tong jauh-jauh. Jangan-jangan pangkat Rasul, jangan-jangan pangkat Nabi. Beh dieuna we pangkat presiden we. Cik kira-kira bapak wanita ngasongkeun cerulit ka presiden. Presiden, ka dieu sia minta duit urang, wanita. Meureun wah ngamuk na geus siga kumaha. Tapi Rasul mah teu sugan ngamuk, sugan ambek-ambekan pada manusia pilihan Allah, pada manusia mulia. Sabar. Nah, jadi pola yang harus kita ambil, contoh yang harus kita ambil bahwa kita itu dalam kehidupan apapun, dalam bentuk apapun, dalam kondisi apapun kudu sabar. Lamun hayang nyonto karo Rasul. Ibu lamun di pasihan resiko dapur ku suami 50 juta sabulan, sabar we. Ulah ambek-ambekan.
Mah iya gaji bapak 50 juta sabulan pepeje sing cekapnya di tanggal hiji nepi ka tanggal 30 sing cukup kahade ulah tanggal 7 geus menta deui cekap kira-kira 50 juta sasasi ibu cekap lah cekap sing sabar dibere gaji 3 juta sabulan sabar dibere gaji 2,5 juta sabulan sabar. Jadi kudu nyontok Rasul dengan cara kesabarannya. Dua, contoh Rasul itu bahwa beliau itu sabar. Ketika beliau diludahi oleh seorang nenek-nenek Yahudi yang namanya diciduhan, hina teu Bu? Asa dihina teu? Lamun urang dicekek. Sok Bu, tadi abdi ngalangkung di blok X2 ka dieu. Tiba-tiba di pengkolan eta misalkan aya nu nyuduhan, kajen gelut heula lamun abdi. Tapi baginda Rasul ya Allah mulyana eta akhlak beliau nya. Setiap bade ngalangkung eta 3 kali setiap subuh diciduhan. Duikeun ka lamokot eta raraina. Naon lamokot teh? Belepotan. Ngambek teu. Bahkan ketika tos 3 kali eta diciduhan, pas hari keempatnya beliau lewat lagi ke tempat itu dan ternyata tidak ada yang nyiduhan, beliau bertanya kepada sahabat-sahabat yang lain. Wahai para sahabat, adakah di antara kalian yang tahu nini anu sok nyiduhan urang gitulah muncul bahasa urang. Maka salah satu sahabat ada yang tahu. Wahai Rasul, wahai baginda, ternyata nini nusok nyiduhan baginda teh ayeuna nuju terbaring sakit. Apa yang beliau lakukan? Beliau buru-buru mencari makanan terenak, mencari makanan termahal, mencari makanan yang paling mewah. Rek dikumahakeun, maka beliaulah orang yang pertama menengok si nenek-nenek yang tukang nyiduhan tadi. Bu, lamun ibu diciduhan ku tetangga, ibu teh teu boga dosa, teu boga kasalahan. Eta tetangga jol ujug-ujug, cuah sia. Aing keheul ka maneh, cuih gitu. Terus tetangga anu nyiduhan ibu teh gering. Cik, ibu kira-kira rek ngalawak mah. Sudi teuing hoream cenah. Puguh-puguh nyiduhan. Paling lamun ibu ya, lamun pangkat urang, Pak, Bu, mun pangkat urang aya orang yang pernah menyakiti kita, kemudian orang yang menyakiti kita itu menderita atau diberi sakit atau apapun, paling banter naon? Mudah-mudahan si buru-buru maut. Gitu kan lamun orang mah. Tapi baginda Rasul tidak. Beliaulah orang pertama yang menengok orang tersebut. Subhanallahnya Pak. Hese urang mah lamun hayang nurutan siga Rasul siga kitu. Hese Pak, luar biasa. 1, sabar. 2, Rasul itu penyayang. Nyaahan penyayang tadi. Buktinya apa? Buktinya beliau itu ketika di rumahnya itu senang bermain-main, bercanda atuh. Mun cara urang mah ocon. Bu, osok ocon. Ocon naon ocon teh atuh? Ya bercanda gitu. Dan Rasul itu paling suka dengan anak kecil. Beliau itu paling suka dengan anak kecil. Jadi lamun anak kecil tadi dipangkon, kemudian diajak heureuy, diajak ucing-ucingan. Beliau itu paling suka, Pak, dengan anak kecil. Bahkan pernah terjadi suatu saat ada anak kecil sedang digendong oleh ibunya. Kemudian baginda hoyong ngagendong mun cara urang mah kieu. Hayu digendong ku abdi gitulah mun cara urang. Nah, ketika anak tersebut sedang dalam gendongan baginda, si anak tersebut pipis. Eta indungna nyarekan lak-lak dasar kabudak. Kabudak anu keur digendong. Da meureun ajrihnya, naon ajrih teh? Ajrih teh hormat. Hormat. Sok ayeuna kieu we, Bu. Ibu keur ngagandong budak. Budak leutik. Budak ibu. Aya Jokowi lewat, cek Jokowi teh, "Hayu dipangkon ku Bapak." Tiba-tiba budak tersebut, budak ibu nu dipangkon ku Jokowi ku presiden teh ngompol. Kira-kira ibu panik?
Panik pasti. Nah begitupun ini Bu. Si ibu ini panik. Apa kata Rasul? Muncul orang makialah, muncul bahasa orang mah. Ibu, wioskeun udah ngaranna oge budak. Ngambek Rasul henteu. Padahal jubahna pinuh ku cai pipis si budak tersebut. Masya Allah. Pak, lamun bapak, ulah atuh ari ngagandong anak batur, ngagandong anak urang lah anak sorangan, pipis, Aisyah, ieu teh jas mahal, bet pipis. Hese nyamanya. Nah, kemudian yang berikutnya, sifat Rasul yang berikutnya adalah Rasul itu mesra teh naon? Romantis. Nah, Bu, ieu yang tidak banyak terekspos ya, pri kehidupan Rasul ketika berumah tangga. Dan ternyata kehidupan rumah tangga beliau yang paling banyak mengekspos, yang paling banyak meriwayatkan adalah Siti Aisyah. Dari Aisyah lah sifat-sifat ataupun peri kehidupan Rasul dalam sisi-sisi yang lainnya diutarakan. Jadi Rasul itu romantis. Lamun ibu, lamun bapak hayang nyontos siga Rasul dalam kehidupan berumah tangga, ibu dan bapak harus romantis. Contohnya naon Bu? Satu, Rasul itu sering bobo-boboan, naon bobo-boboan teh atuh? Rebahan. Sering rebahan dalam pelukan Aisyah. Pertanyaan saya, Bu, pernah si bapak bobo-boboan dina pelukan ibu? Pernah teh baheula meureun keur kakarek 2 bulan kawinnya punya. Keur bulan madu kene mah atuh Bu, Pak. Bororaah bobo-boboan. Lamun aya tamu oge teh sirikeun hayang geura buru-buru balik. Tah, Rasul masuk bobo-boboan atanapi rebahan dalam pelukan Aisyah. Dan Aisyah pun gayung bersambut. Tidak cuek. Ketika Rasul nuju bobo-boboan dina pelukan Aisyah, maka Aisyah sambil menyisir rambut baginda. Ibu lamun si bapak ker bobo-boboan, ker rebahan dina lahunan ibu, sok disisiran. Tara. Sok dipangneangankeun kutu. Tara. Aduh ya Allah. Ongkoh hayang siga Rasul. Tapi hal nu kitu atuh eta mah haleutik Bu, Pak. Naon hesena atulah. Ulah atuh ari unggal poe lah bisi bosennya. Saminggu sakali we atuh Bu, tiap poe minggu sok, Pak. Hiji waktu atuh Pak, lamun si ibu keur nonton sinetron, gek bapak teh calik gigireunana, terus ibu bapak teh leleyehan. Naon leleyehan teh Bu? Lelayahan teh nyarande, terus beki hadap, terus sare dina pelahunan ibu. Cik atuh sakali-kali mah Pak. Terus ibu teh bari ngusapan sirah si bapak, bari nyisiran sirah si bapak. Osok? Tara. Tah, Bu, Pak. Contoh lain dalam kehidupan berkeluarga Rasul. Selain bobo-boboan dalam rangkulan atau dalam lahunan Siti Aisyah, beliau juga manja. Buktinya manja apa? Rasul sering mencubit hidung Siti Aisyah. Bu, lamun si bapak biasana keur loba duit, kan lamun keur loba duit mah sabungahnya. Osok Bu nyiwit kana pangambung ibu. Ibu temen cantik, osok. Ibu temen pegek, osok. Rasul mah Bu saking mesra, saking naon gitu nya. Nya mesra lah gitu, saking sayang, beliau itu senang mencubit, lain mencubit tarik. Mencubit tanda sayang gitunya karena pangambung Aisyah. Kemudian
bukti Rasul mesra, bukti Rasul romantis. Beliau juga sering berjalan berdua dengan lain balap lari, atunya ai balap kudu aya nu meunang kudu aya nu eleh. Lulumpatan tah ayeuna Bu, ayeuna kan aya pasarnya di Bumi Harapan di dinya. Sok Pak Bu, tah pulang ti dieu lari duaan. Mama, ayo kita lari. Sok, Bapak ti payun, Mama ti pengker. Mama, ayo kita lari. Bari patuyun-tuyun. Oh, sok. Tara, biasa nama Pak. Mama, ayeuna teh poe Minggu aya pasar kaget, Mama bade ka Bumi Harapan. Heuh gara ti payun lah. Jig dihareup, Bapak rek ka mana? Bapak mah daerah rek ieu heula, ngopi heula ngarokok heula. Rasul mah Pak Bu, beliau suka lari-lari teh naon atunya? Siga ucing-ucingan atulah kitu. Siga ucing-ucingan. Kabayang teu Pak Bu? Kabayang teu? Kumaha atunya ngabayangkeunana? Ah, Indiaan. Tah, Indiaan. Mantap Pak Bu, lamun hayang mesra di rumah tangga, lamun hayang nyontoh Rasul di rumah tangga, cik atuh minimal saminggu sakali malah Indiaan di imah atau ucing sumput di imah. Bapak jeung ibu sok ucing sumput. Budak sina ulin heula, budak berelah 5.000 mah. Neng, jang, jom jajan heula. Sing jauhnya. Sok bapak jeung ibu Indiaan. Nyumput di dapur. Ibu di ruang tamu. Kebayang ya Allah. Pas ke Indiaan, budak datang. Ari mah mah kunaon jeung si bapak. Kasabet jurig jarian gitu. Masya Allah. Tah Bu, Pak, Rasul mah kitu. Mantak rek kumaha aya bibit-bibit pi pasayaeun ketika urang di rumah tangga teh, ketika urang berkeluarga teh mesra. Da moal Bu, jauh pi pasayaeun teh. Da ieu mah atuh Pak, Bu, sare patonggong-tonggong. Pak tuh pantes we aya pi pasayaeun teh. Komo geus kolot mah Bu, biasana mah geus di atas 50, di atas 60, geus paing-aing saretanya punya. Ibu di kamar, bapak di ruang tamu. Bener Bu, Pak. Sok taros kanu geus usia 60 tahun. Biasana mah sok tarapati deket eta teh biasana mah. Padahal Pak Bu, Rasul mah sareng Siti Aisyah nya duwi ka anjeunna ngantunkeunana, kan ngantunkeunana dina pangkonan Siti Aisyah. Cik atuh Pak Bu, supaya rumah tangga urang teh awet, supaya rumah tangga urang teh mesra, supaya rumah tangga urang teh menang barokah ti Allah, sok atuh sing mesra, sok turutan Rasul. Berikutnya, contoh Rasul mesra. Rasul upami eueut sok dipilihan heula Pak Bu. Sok dipilihan, lain dipilihan naon atunya? Ditinggalian. Sok ditinggalian, anjeunna upami eueut teh sok dipilarian mana bekas bibir Aisyah. Jadi Aisyah mah upami eueut tara diseepkeun. Disisakeun satengah. Da anjeunna uninga bahwa Rasul sok nyuhunkeun. Tah, lamun Aisyah tos eueut disesakeun satengahna bagina Rasul eueut dina bekas gelasna Siti Aisyah. Dipilihan mana ia kurut bibirna? Oh, belah dia suruput dia. Pertanyaan. Ari ibu atau bapak lamun eueut sok sagelas kuduaan atawa masing-masing gelas? Masing-masing. Aduh, komo atuh Bu. Jauh atuh. Pira ogenan nginum atuh Bu naon hesena? Sok atuh sagelas teh kuduaan. Pak, Bu, lamun iya gelas kurut si ibu, bapak kudu ditinggalian. Komo lamun si ibu sok kangge lipstik kan sok rada katinggalinya. Kayak belah mana? Tah, lamun geus kapanggih, Bu, ari ibu boga penyakit TBC teu? Ulah ditanya heula da hade goreng oge pamajikan bapak. Tah, suruput dina bekas bibirnya.
Kemudian Aisyah juga pernah memakan roti, persis roti tersebut dimakan oleh baginda, tilas waos Aisyah. Lamun bapak gaduh jambu, tahu jambu? Jambu, buah jambu, dikokos ku bapak. Naon dikokos tadi gegel, dipasihkeun ka ibu. Kira-kira rek ditinggalian heula atau rek disopak heula ku peso. Siga nama ibu-ibu di dieu mah disopak heula ku peso, nepi ka dikumbah 7 kali kumbahan. Untung teu make rinso. Lamun hayang nurutan Rasul, Pak, Bu, sok eta kurut jambu anu dikokos ku si bapak langsung dituang ku ibu. Mana kurut huntu si bapak, keun bau jigong saeutik malah. Itu bukti contoh, bukti nyata bahwa Rasul itu mesra, Rasul itu sayang kepada istrinya. Ulah ayah galak, Bu, lamun ayah suami nu galak gampang pisan obatna. 1, bawang bodas 2 siung. 2, bawang berem 3 siung. Hoyong lamun ayah suami anu galak jadi bager. Hoyong, Bu. Tah, kemudian bawang berem, bawang bodas. Yang ketiga jahe. Jahe 2 buku. Yang keempat tambang 2 meter. Yang ketiga bambu sekitar 1,5 meter. Kemudian ketika si bapak sedang tidur, tambangna purilitkeun kana beheungna, cekek. Insya Allah ibu bakal bebas dari suami anu galak. Nah, Bu, jadi sekali deui pepeujeuh ibu dina pri kehidupan berumah tangga terutama pan kieu, Bu. Sukses atau tidaknya lingkungan, sukses atau tidaknya negara tergantung lingkungan terkecil. Apa lingkungan terkecil? Keluarga. Lamun di keluarga tukang cekcok jeung cekcok eta unggal poe, pasti eta di lingkungan moal bener, pasti cekcok. Lamun di lingkungan anak eta mesra, lamun di lingkungan anak eta sok aya heureuy, sok aya mesra, maka insya Allah lingkungan baik, lingkungan tetangga, lingkungan warga, bahkan bejauna lingkungan bangsa dan negara, insya Allah akan terjadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tak eta, Bu, sifat Rasul yang harus kita tiru, yang harus kita teladani, yang harus kita jadi pola. Yang pertama bahwa kita harus sidik. Urang kudu bener-bener naonnya sidik teh bener we. Ulah anu nya di lain-lain, anu lain di nya-nya. Berem katakan berem, bodas katakan bodas. Eta sidik. Yang kedua, amanah, jujur. Dalam kondisi apapun, jujur harus menjadi peringkat utama. Sidik, amanah, tablig itu menyampaikan. Rek pahit, rek amis sampaikan. Ngan aya di urang mah Pak biasana sok keuna ku naon aya disebut kareungkang. Naon kareungkang teh? Sok, Bu, ibu boga tatangga, ibu boga babaturan tukang ngomongkeun batur. Eta mah teu isuk, teu sore, teu beurang, teu peuting pagaweran ngomongkeun batur we jeung ngomongkeun batur. Ibu terang yang namanya ngupat, yang namanya ngomongkeun batur teh dosa. Cik kira-kira Bu, ibu wani ngageungeureuhkeun. Biasana mah sok aya kieu nya. Duh, asa kararagok euy rek ngageungeureuhkeun teh. Da eta teh babaturan tukang anyang-anyangan, babaturan botram, lamun urang ngageungeureuhkeun sok bisi teh diajak botram deui. Tah aya di urang mah sok keuna kitu. Disebutna teh bahasa Sunda nama kareungkang. Kareungkang teh kararagok. Gitu. Jadi sampaikanlah walaupun itu pahit. Bu, puntennya ari ngomongkeun batur teh dosa. Ari ngupat teh dosa. Bu, mulai ayeuna mah atosnya lirenan ngomongkeun batur teh. Wani Bu kira-kira kababaturan anu tukang ngaliwet, tukang botram babarengan moal wani. Sidik, amanah, tabligh, fatonah. Fatonah itu cerdas, smart. Tah, Bu,
ibu kudu smart, ibu kudu cerdas. Cerdasnya lain berarti urang kudu sakola luhur wae teu sakola luhur ogenan. Cerdas mah bisa dibuat sendiri. Komo ayeuna Bu, buku di mana-mana, internet di mana-mana, googling di mana-mana, ya, supaya cerdas. Kemudian kita berlari ataupun kita beralih kepada akhlak Rasul. Akhlak Rasul itu yang pertama orangnya sabar. Jadi ibu dalam kondisi apapun, mau sedang terjepit ataupun mau sedang lapang, ibu harus sabar. Kemudian kesimpulan sifat Rasul, akhlak Rasul yang berikutnya, selain sabar, yang kedua penyayang. Bu sing nyaahan, reka budak urang, reka budak batur, reka tatangga, reka sahawae, ibu kudu nyaahan, kudu bageran. Dan kesimpulan yang ketiga, akhlak Rasul itu adalah romantis. Timimiti ayeuna bapak oge ibu dina kehidupan rumah tangga teh sing romantis. Ulah aya bibit-bibit pipaseaeun, ulah aya bibit-bibit kira-kira piring ngalayang. Da akibat tina piring ngalayang tidak pasai teh akibat tidak romantis. Sok timimiti ayeuna baik ibu ka bapak maupun bapak ka ibu turutan Rasul, bahwa Rasul mah dina keluarganya romantis. Ta eta bapak dan ibu kesimpulan daripada ceramah ataupun materi pada pagi hari ini, karena tema kita bagaimana pola kita, hidup kita nyontok kepada Rasul. Dareka sahadeui lamun urang lain ka Rasul. Hidup urang, ibadah urang, kemudian hal-hal yang lainnya, inna sholati wa nusuki wa mahyaya, bahkan wa mamati. Ya, begitu urang sadayana kudu nyontok ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu acan ditutup aya sesi tanya jawab, Ustaz. Mangga bilih aya anu bade tumaros seputar akhlak Rasul, seputar kepribadian Rasul, kudu kumaha cara bertetangga, kudu kumaha cara berkeluarga, kudu kumaha cara berbangsa dan bernegara. Mangga bilih aya. Mohon.